an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, kanikmatan nu paling agung, yang paling besar bagi manusia terutama umat Islam adalah kenikmatan berupa diutusnya Rasul. Kenapa? Karena dengan diutusnya Rasulullah SAW ini manusia terselamatkan dunia dan akhirat. Nah, bentuk kasih sayang Allah dan bentuk maha pengampunnya Allah ini adalah dengan diutusnya Rasul. Lalu apa tugasnya Rasul itu? Tugas Rasul itu semuanya sama, untuk mengajak beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ani ibudullaha wajtanibut tagut. An la ilaha illa huwa, supaya mengajak manusia tidak beribadah mempunyai keyakinan terhadap Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau manusia tidak ada Rasul, manusia akan sampai tidak bahwa matahari itu ada yang mengatur. Kalau misalnya manusia tidak ada Rasul, manusia percaya tidak bahwa bumi ini berputar pada porosnya itu ada yang mengatur sehingga terjadi siang dan malam. Bahkan perkara-perkara kecil seperti turunnya, bergugurannya daun-daun itu juga manusia akan percaya bahwa ada yang mengatur gitunya. Jadi ku ilmu mah urang oge yakin yen anu semesta itu berputar, berorotasi, berevolusi, dan semua kehidupan itu berjalan itu pasti aya nu ngatur. Nah, maka yakin gitu. Da urang teu ngatur tapi jalan, berarti aya nu ngatur gitunya. Teu ngatur. Nah, yang mengatur ini kalau misalnya berkeyakinan bahwa hanya sampai ada yang mengatur alam semesta ini teu cukup, kan ukur harus diutus Rasul. Jadi cukup itu ku akal, ku pikiran manusia mendapatkan ilmu pengetahuan bahwa ini ada yang mengatur. Nah, yang mengatur. Tapi palebah saha tah nu ngaturna, nah ini tidak akan bisa didapatkan kecuali dengan tuntunan yang benar. Sok anu mempunyai keyakinan bahwa misalnya di agama lain, contoh seperti di agama Hindu, ada yang menciptakan, ada yang mengatur bumi alam semesta, dewa anu ininya aya teh. Itu mereka juga berkeyakinan itu aya nu ngurusna, itu aya nu ngaturna. Ngan palebah saha mereka bingung sampai mereka menciptakan Tuhan-Tuhan menurut pikiran mereka. Gitu. Saha da teu aya nu nuduhkeun saha Tuhan teh ngan sakatimuna eta. Itu juga yang dialami oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika belum mendapatkan bimbingan dari Allah. Nabi Ibrahim meyakini, Nabi Ibrahim menyangka bahwa Tuhannya adalah bintang, bahwa Tuhannya ternyata bulan, bahwa Tuhannya itu yang mengurus itu adalah matahari. Nah, tetapi ketika diberikan wahyu maka dikenakanlah bahwa pengurus yang benar itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, Rasul itu tugasnya mengenalkan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang mengurus semua alam semesta beserta isinya termasuk kita. Nah, sederhananya jadi urang mah ku Rasul teh dituduhkeun yen pangeran nu bener teh ieu sabab ibadah sakumaha loba jeung capekna lamun nu ditujuna bukan orang yang benar, maaf bukan yang benar, bukan zat yang benar, maka kita beribadah capek teh ternyata tidak pada yang sebenarnya, tidak yang hak. Maka diutuslah Rasul, cek Rasul teh ini Allah Subhanahu wa taala
yang mengurus manusia, yang menciptakan alam semesta dan seisinya, sampai kita mengatakan alhamdulillah. Kenapa? Karena kita berkeyakinan Allah itu Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Nah, maka mengucapkan alhamdulillah karena kita sudah pada titik keyakinan iman Rabbil Alamin, Allah lah yang mengurus semua alam termasuk kita. Yang kedua, kalau orang yang belum mendapatkan iman pada Allah Subhanahu wa taala, perlunya itu kepada Rasul itu, beragama Islam itu supaya sampai kepada Tuhan yang benar. Maka sekarang kalau kita yang sudah kenal dan dikenalkan melalui Rasul, melalui agama, melalui para pewarisnya bahwa Tuhan pemelihara alam semesta termasuk kita Allah. Nah, ayeuna urang butuhna naon gitu. Dengan mengkaji ayat-ayatnya itu. Nah, mengkaji ayat-ayatnya itu kita membutuhkan supaya kita tidak menganggap sesuatu sebagai sesuatu yang berlebihan, tidak menganggap sesuatu kecuali pada porsinya, tidak menganggap sesuatu kecuali dengan ukurnya gitu weh. Nah, orang ya meja tinu awi sebutna naon? Meja. Anggapanana orang kita naon? Meja. Lamun ieu meja disungkun, disuhun meja misalnya, wah awas meja ieu mah karamat, bisa itu bisa ieu. Nah, itu berarti kita sudah keluar dari tuntunan hidayah. Orang yang beriman perlu mengkaji lagi, perlu ilmu supaya proporsi terhadap sesuatu itu tidak berlebihan. Lamun begitu, maka siga orang-orang Nasrani, Nabi Isa teh dilahirkan teu boga bapa. Jadi bedanya nu teu boga bapa jeung nu teu diketahui bapana, beda eta teh. Nabi Isa mah tidak punya bapa. Ieu cek orang-orang Nasrani, aheng Nabi Isa teh. Kunaon? Biasana jelema mah boga bapana, boga indungna. Ieu Nabi Isa eueuh bapaan, tapi bisa lahir. Kusabab aheng, maka Nabi Isa itu dianggap sebagai anak Tuhan. Padahal Nabi Isa mah jelema. Proporsi nate henteu sakitu jelema. Mun urang erek nganggap Nabi Isa teh, nya Nabi Isa teh sebagai seorang manusia. Tos gitu. Tapi ketika manusia tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, ieu Nabi Isa teh ditempatkan lebih dari proporsinya, dianggap sebagai anak Tuhan. Padahal logikana cek Allah Subhanahu wa taala, lamun Isa disebut sebagai Tuhan sabab teu boga bapa, atuh Nabi Adam oge teu boga indung jeung teu boga bapa. Nah, teu disebut sebagai Tuhan. Nah, maka ini salah satu wujud bahwa manusia itu perlu hidayah walaupun sudah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi tong nepikeun kanya sananya maot dulur urang teh. Terus sananya diubarna teh ka rumah sakit eta. Nyarita weh mun diubarna ka rumah sakit itu mah moal waka maot ayeuna, meureun aya samingguan deui. Teu. Jangan ada keyakinan seperti itu. Nah, proporsinya sudah lebih dari yang seharusnya. Ta eta teh hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah manusia mendapatkan hidayah. Dalam surat Muhammad jelas, waladina tadau jadahum hudan wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mencari petunjuk akan kami tambah petunjuknya dan kami berikan ketakwaan kepada mereka. Tak gitu Bu. Jadi urang teh ku ayana mengkaji, ku ayana ngaji teh dina ikhtiar menang pituduh. Bakal menang pituduh moal. Aya nu neangan bakal menang moal. Acantang tuh. Anu neangan teh acantang
tang teu menang. Tapi lamun nu neangan can tang teu menang rek eureun yang nana nah ada aya peluang menang gitu. Tibatan sebenarnya anu menang ge cantang tuh anu neangan ge cantang tuh menang nya komodo nu teh neangan ada peluang dari mana. Nah maka iwati rahimakumullah ini ya Allah Subhanahu wa taala katakan pada kita supaya mencari hidayah dari apapun. Hidayah yang paling besar itu rumusannya sudah ada di dalam Al-Quran dan wahyu yang menjelaskannya hadis Nabi Muhammad SAW. Itu adalah hidayah terbesar bagi manusia. Tapi eta teh hanya berupa rumusan-rumusan karena berlakunya dari zaman manusia belum bisa mengetahui sampai nanti di hari kiamat tidak berubah. Tapi ketika manusia sudah berubah zamannya, sudah mendapatkan teknologi dan segala kecanggihannya, maka ternyata rumusan ini masih berlaku dan tidak pernah salah. Justru pengetahuan dan teknologi itu menguatkan keyakinan manusia tentang rumusan yang ada di dalam Al-Quran. Dari Al-Quran. Nah, dalam suatu ayat di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-26 Allah Subhanahu wa taala mengatakan auzubillahi minasyaitonirrajim innallaha la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah itu tidak akan merasa sungkan, tidak merasa segan membuat perumpamaan walaupun sebesar nyamuk. Ya sebesar nyamuk. Ini asbabun nuzulnya dalam Ibnu Katsir dikatakan cek orang-orang Yahudi jeung Nasrani teh cenah Allah mah atuda maha besar. Nah cenah tuh di ayat ke-17, 18, 19, 20 membuat perumpamaan pada manusia itu dengan perkara yang besar. Mathaluhum kamasalil ladzi istawqada naro. Ayat 19 au kasoyibim minas samai. Tadi mah tentang perumpamaan api yang dinyalakan. Kemudian yang kedua tentang hujan yang diturunkan. Kemudian tentang petir. Itu mah sudah perkara anu gede cenanya. Gara gede tema perkara na cantang tu kaharti. Maka Allah menurunkan ayat ini. Ayat apa? Allah tidak mau, tidak sungkan membuat perumpamaan nyamuk. Jadi Allah yang membuat nyamuk tersebut. Geus diturunkan perkara nu leutik sebagai perumpamaan, ngabales deui orang Yahudi teh nanaonan Allah nerangkeun dina Al-Qur'an nerangkeun nyamuk, nerangkeun reungi. Kayaknya tadi di pasihan anu gede, tuh eta mah gede teuing nya, nu leutik we nu kaharti, dibere we nu leutik. Naon cenah? Nanaonan cenah. Reungit disebut di dalam Al-Quran. Naon pentingna? Kenapa? Karena berkaca kepada kitab yang sebelumnya. Di kitab Injil itu tidak ada yang menerangkan tentang perkara kecil seperti nyamuk, lebah, semut, sapi, tidak ada. Bahkan nama-namanya pun juga dari nama-nama pengikut murid-murid Nabi Isa. Lukas, Matius, nanti bu Yohanes, nu teu aya teh Aldebaran, teu aya. Lukas, Matius, Yohanesnya ta eta teh nama-nama muridnya. Sementara di Al-Qur'an nama surat teh Al-Ankabut, naon bu eta teh? Lancah. An-Namal, Sireum, nya An-Nahl, lebah tadinya, lebah. Kemudian dalam ayat juga diterangkan ba'udah, nyamuk, Al-Baqarah, sapi betina. Ya nanaonan. Ternyata Allah menegaskan Allah tidak merasa sungkan membuat perumpamaan hidayah ini. Nah sungkan ini di dalam bahasa Arab di kalimat kata istihya yastahi. Kalimat asalnya itu al-haya. Haya itu artinya malu, tapi kalau sudah wajannya istahya artinya meminta malu.
Kartos meminta malu. Meminta malu kartos minta malu. Ya iya terjemah bahasa mah kudu apik natenya Bu. Ciga di urang sok. Lamun cai, meser sampo atawa meser sabun cair terus dicururungkeun. Beak, ibu sok dieusian deui. Caian, kocokeun, terus dianggo. Naon namina teh? Mun naon kitu teh namina? Dikungkurahan. Cing bahasa Indonesiana naon? Kungkurahan. Kungkurahan. Dikuras mah nya bahasana biasana lamun aya dibersihan. Ya mah dikungkurahan. Nguras bak tah dikurasnya ka arti ya dikungkurahan. Nah, karena bahasa itu memang uniknya, unik. Ini juga sama istilahnya itu kalau artinya malu kemudian masuk ke wajan itu jadi meminta malu. Ai meminta malu teh naon? Nya ibu, Bu, cing era atuh. Bu abi mun abi ditu indit isin abi mah cenah tah. Berarti kita yang malunya, kita malu. Tah, ecek anu nyarita teh. Bu, cenah. Naon cenahnya? Saya minta malu ka ibu. Nah, kudu malu. Tah, maksudnya mah malu yang diminta segan, sungkan. Sungkan. Jadi malu yang diminta itu artinya sungkan, segan. Kenapa? Karena orang yang segan itu pada dasarnya dia tidak merasa malu, tetapi karena diminta itu dia menjadi merasa sungkan, tidak malu. Nah, Allah punya rasa malu tidak? Manya Allah malu, manusia ge malu, manya Allah henteu. Cek heulanya sakira. Aya Allah gak ada rasa malu teu? Aya manusia gak ada rasa malu teu? Ada. Di mana rasa malu manusia? Ti Allah, berarti Allah gaduh teu? Matak bisa merege? Aduh. Aduh. Ongko Ustad Allah mah teu kenging sami cenah jeung manusia nya. Kengeng Allah mah sarua jeung manusia muhun. Tah, kalaupun ada persamaan dibatasi oleh mukhalafah lil hawadisnya. Jadi kalaupun Allah sama, maka dibatasi kesamaan itu tentu berbeda dengan makhluknya. Contoh, ai manuk gaduh jangjang, gaduh. Ai malaikat gaduh jangjang. Ai jangjang manuk jeung malaikat sarua jangjang. Sarua jangjang. Mohon tapi narosna sarua jangjang. Sarua. Beresnya? Nya tuh. Meri gaduh jangjang, gaduh soang, gaduh. Jadi jangjang meri jeung jangjang soang beda. Tah lamun patarasanana ai meri jeung soang sami jangjangan. Nah, gitu, sami jangjangan. Ngan jangjang meri jeung jangjang soang beda. Jadi lamun misalnya Allah gaduh rasa malu, manusia juga gaduh rasa malu, berarti Allah dan manusia mempunyai rasa malu. Tah eta maluna Allah jeung maluna manusia mah beda. Maluna manusia mah aya malu, aya malu-maluin, aya enggak ada malu. Memalukan. Ini manusia mah tina malu teh. Allah Subhanahu wa taala mah merasa malu itu dalam artian di dalam sebuah hadis Allah merasa malu kalau ada hambanya yang berdoa kemudian dia tidak memberikan ijabah dari doanya, Allah merasa malu. Nah eta bedana teh nya. Enak masalahna kieu. Lamun Allah punya rasa malu, manusia punya rasa malu. Cok manusia nu boga rasa malu nurutan maluna Allah atau Allah boga rasa malu nurutan malu manusia? Ya, kieu Bu. Ibunya, ibu namina teh Iis misalnya tehnya. Nah, ibu Iis, aya. Terus aya budak leutik ngaranna teh Iis. Iis. Anu nurutan ngaran Iis budak ibu.
Nah, nya kan urang ti heula. Nya kan abi mah iis kolot, ieu mah iis ora, anu ora nurutan kanu kolot, dan kolot geus eti heula. Allah kalau punya rasa malu, manusia punya rasa malu, maka rasa malu ini yang dimiliki manusia itu adalah turunan dari sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka Asmaul Husna yang diambil dari sifat Allah Subhanahu wa taala itu merupakan satu hal yang bisa yang harus diikuti sebagai contoh oleh manusia, walaupun pada batas apapun manusia tidak bisa menyaingi sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya masalahnya gitu. Lamun misalnya Allah nurutan ka manusia malu, tak ieu nu teu bener mah. Tapi lamun manusia nurutan Allah malu, masalah teu? Henteu, da Allah kan sumberna. Siga nu namun bentuk fisik. Allah gaduh soca. Ana Allah tiasa ningali. Ai Allah ningalina nganggo naon? Nah, lamun palebasa Cina manya kirang jelas, tapi lamun misalnya tiasa ningali ngan urang mah ningali ku soca, tah Allah ge sarua ningali nama gitu. Tah turunan dari Allah bisa melihat itu, maka manusia pun sama diberikan kekuasaan bisa melihat. Nah, jadi eta nu kedah dieu teh tong dijadikeun hiji kesimpulan yang Allah itu eraan siga erana urang sadayana. Nah, di sini dikatakan Allah tidak merasa sungkan dari kalimat malu tadi untuk membuat perumpamaan yang lebih kecil seperti nyamuk atau reungit, dalam bahasa Arab ba'udah, reungit. Apa sebenarnya yang Allah Subhanahu wa taala katakan maksud dengan perumpamaan? Ternyata itu salah satunya dalam tafsir Ibnu Katsir bahwa nyamuk itu kalau sudah kenyang dia lamun urang geus wareg naon? Tunduh. Lamun urang geus wareg tunduh, ta eta mah nurutanana teh kamunding. Sok we taroskeun kamunding. Munding mah lamun geus wareg teh tunduh. Tunduh. Tah reungit mah lamun geus wareg teh paeh. Reungit mah lamun geus wareg teh paeh. Nah, orang-orang yang menjadikan sembahan selain Allah Subhanahu wa taala kitu tah perumpamaannya teh siga nyamuk, dia tidak bisa teu walakaya deui karena tidak bisa memberikan kemampuan apapun lagi nyamuk. Nah, kemudian perkembangan teknologi zaman sekarang menelitilah kunaon nyamuk teh, keajaiban Allah, apa yang Allah berikan sampai nyamuk diangkat disebutkan di dalam Al-Qur'an. Hiji reungit mah dari struktur tubuhnya juga sudah luar biasa. Luar biasa. Nah, nyamuk urang gaduh jantung sabaraha hiji? Hiji reungit gaduh sabaraha? 3. Reungit mah jantungna 3. Nah, karena jantungnya satu untuk hidup, satu mengatur organnya, dan yang ketiga untuk mengatur 2 sayapnya. Sebab kepakan sayap nyamuk itu sampai 600 kepakan. Di dalam 1 menit itu bisa mengepakkan sampai 600 kepakan. Nu disada teh lain sora reungit tapi sora jangjang reungit. Sok lamun misalna jantungna hiji capek, komo geus eungap, urang oge lamun lari kan ieu gerak capek kan jantung teh. Tah nyamuk mah ieu 600 kali kepakan. Ku Allah teh diciptakeun jantungna 3 tapi can pernah aya nu gagal jantung, komo serangan jantung. Tuh aya sugan ka UGD. Nah, 3 tah. Kemudian dari segi sayapnya juga sama, 3 mempunyai 3 dan ini lebih ringan.
sayapnya itu lebih ringan dari badannya sehingga dia harus memerlukan tenaga lebih besar mengepakkan sayap. Terus socana urang aya sabaraha hiji? 2. Raos ninggal aku 2. Raos beli bade tambihan. Lah, aduh, abdi geus geulis ku 2 tuh nya. Ku Allah mah dipasihan geulis teh margi dipasihan socana 2. Kumaha lamun dipasihan 3? Reungit mabuk. Mata nyamuk itu 100. Bayangkeunnya Bu, urang lamun misalna minus make kaca soca ngan 2. Mun siga reungit 100 kumaha? Make kaca socana. Jadi 100 mata itu yang disebut dengan mata majemuk bisa melihat kemana-mana. Sampai nyamuk itu karena bisa melihat itu di dalam kegelapan dari jarak yang jauh dia bisa melihat. Kedua, antena pencari suhu tubuh manusia. Sampai ku antena ieu teh nyamuk bisa ngabedakeun ieu teh sarua aya wajahan, ieu teh sarua aya leungeunnan, ieu sarua aya suku nangtung, tapi nu ieu mah teu dicocok dan nu ieu mah manequin. Boneka, tapi nu ieu mah sanajan ngagoler haneut ta eta nu dicocok. Leungit apa? Bahkan dalam penelitian itu sebutkan nyamuk itu 30 meter sebelum manusia ada sudah bisa merasakan kehadiran manusia. Matak di imah reungit diusir, araya deui. Tanya teu eta nu kamari lain. Beda reungit mah. Jadi sampai bisa mendeteksi seperti itu walaupun dalam keadaan yang gelap. Kemudian karena dia membutuhkan untuk menyerap sari-sari termasuk yang betina yang menyerap darah itu, maka diperlukan perangkat khusus untuk bisa ngabelek kulit manusia anu kacidak kandelna. Ieu teh jelema nu biasa can anu kulit kandel kulit tah eta mah ya anu biasa wae oge geus hese ieu can anu kandel kulit beungeut beuki hese matak ameh teu dicocok reungit kudu kandel kulit. Ibu yang paling tipis dari kulit manusia itu ini bawah. Nah, ini saraf ini lebih tipis daripada yang belakang. Matak reungit mah jarang ka dieu nya. Dan kadia bedana teh kunaon cing, tapi lebih ini karena ini lebih peka merasakan. Makanya indera peraba itu ada di kulit terutama yang paling sensitif di dia usapan. Bu matak ibu deudeuh oge diusapan ku bapa teh nu ieu dalam kudu ieu mah Bu dicabok dikepret. Nah ini teh tebal Bu reungit anu sakede kitu hanya ukuran sabaraha mili ayeuna rek ngebelek kulit anu kacidak kandelna, maka Allah memberikan dia gigi yang banyak dan tajam. Kaos urang sabaraha? 32. Nu sampurna keneh anu sesa mah 3 jeung 2. Luhur 3, handap 2. Abi ya tinggal 28 Bu, da 3 terus dicabut. Malah nu hiji mah ditambah. Nah, nyamuk itu 47 bahkan sampai 48 giginya itu tajam. Nah, rek ngaragaji kulit manusia. Gigina teh. Nah, atuh nyocok mah kan hese. Nah, maka leungit teh samemeh nyocok teh dia mengeluarkan cairan yang merupakan bius bagi manusia. Matak manusia teh lamun teu sadar mah eunteupna mah teu karasa. Tah gitu. Dieu heula dibius heula geus dibius dibelek tah ku huntuna teh terus dilebetkeun we eta naon sungutna anu tajam teh untuk menyedot darah manusia. Keluar setelah dia kenyang habis maka tinggal habis biusnya bento we urang karek karasa terus gitunya.
Tah ieu deui ku Allah Subhanahu wa taala teh diberikan kita saraf otak yang sempurna itu nepikeun ka lamun reungit aya teh langsung geplak. Kitunya coba lamun misalna lila loadingna cek di dieu teh ieu aya reungit, tak otak aya reungit. Oh siap, oke orang piwarang panangan anu katuhu nepak reungit, siap. Geus eueuh reungitna, tapi langsung respon beberapa detik aya nu entrep ceplak beunang. Matak punten murang kalih mah dicocok can sampurna sarafna sami sareng sepuh, tah kitu sepuh ge sarafna tos tidak sepeka ketika masih muda ujung dicocok weh barentol weh komo anu tos lansia mah. Nah iwati rahimakumullah kuring kita tos cabut saporos kitu nepikeun ka manehanana teh geus waregma kakara we. Tidak semua menggigit, yang menggigit itu hanya yang menyedot darah itu hanya nyamuk betina. Jeung deui pilihan reungit oge di dieu seueuran jami anu digembrong hiji. Nanya urang digembrong itu mantu. Nah, satu ternyata dari golongan darah pun itu berbeda. Jadi golongan darahnya anu golongan darah O ternyata lebih menarik perhatian nyamuk ketimbang nu golongan darah A tanapi nu lainna. Matak di dieu anu O tah digembrong ke reungit. Cing apa ti mana eta reungit ibu golongan darahna O. Ternyata ku Allah teh nya diberikan sensor nepikeun ka apa golongan darah O. Urang oge lamun teu make alat mah teu apa golongan darah sorangan. Ya. Nah A, O, A, AB, B atawa ningrat kan teu apal. Nah, maka iwati rahimakumullah eta nu kahiji golongan darah O. Nu kadua juga dari pakaian yang dipakai anu warnana gelap daripada yang warnanya terang, lebih suka yang warna gelap, nu hideung, nu abu, nu beureum, tah itu lebih suka digembrong ku reungit. Nu katilu anu puntennya bakteri yang ada di dalam tubuhnya itu lebih banyak sehingga dia mengeluarkan bau yang menarik manusia. Tadi cek Bu Haji mah nu tara mandi. Atak anu gembrong-gembrong wae can mandinya. Nah, gitu. Jadi sampai seperti itu nyamuk itu pilihan nyamuk oge. Setelah itu dia kenyang mendapatkan darah, maka dia mulai meneteskan telur-telurnya. Sakali ngendog sabaraha Bu? Hayang. Leungit sabaraha? 300. Abis saur nalitinya. Jadi setelah dilihat dari mikroskoptik, nyamuk itu bertelurnya 1 kali 300. Hiji reungit 300. Uguh we reungit teh asa teu beak-beak. Atuh dah hiji oge ngendogna 300. Bahkan sampai dahsyatnya nyamuk tersebut diberikan ilham oleh Allah, eta endogna teh dientep meninggal mangkenya tiasa searchingnya hiji terus netep begitunya. Nah make dientep sabab lamun papencar ieu teh menjadi mangsa binatang-binatang yang lain atau hanyir dogmanya di dalaharan weh ku binatang nu sejen. Tapi lamun dihijikeun jadi loba, jadi gede, kemudian pada beberapa waktu berubah warnanya menjadi gelap, jadi samar sehingga tidak dimakan oleh binatang yang lain. Eta kusahanya sakola di mana? So, lamun lain ku Allah dipasihan ilhamna di mana? Tahu saya Bu, tes itu teh dia memerlukan cairan, maka keluarlah jentik dari larvanya itu, dari telurnya itu keluar jentik-jentik nyamuk anu ngararoja kacai. Kenapa? Karena makanannya itu mikroorganisme yang ada di dalam air. Tapi dah teu bisa ngojay, teu boga sirip, teu boga sukunya, teu boga leungeun. Dari mana dia bisa? Nah, dia tekan. Nah namanya teh jentik. Nah, jentik itu tekan. Bukan dua. Air reungit hirupna di mana?
Cai lain. Nah jentikna make ka cai mencari makanan dari mikroorganisme. Bisa hirup teu? Boga insang siga lauk. Teu Bu, teu aya kan diciptakeun ge boga jantung, tapi Allah dari sungutnya itu menciptakan cairan seperti gel yang menutup air bisa masuk ke dalam mulutnya. Harirup tah dina cai teh. Eta lamun urang kudu ngagedekeun nyamuk riweuh. Hariweuhnya. Toh segitu. Terus kedua, dia juga mengeluarkan cairan sehingga mikroorganisme yang ada di dalam air itu terutama yang kotor mendekat dan dimakanlah oleh jentik-jentik itu supaya bisa hirup. Beda jeung dog hayam. Kokonengna teh pi hayameun, daharna naon? Bu, kan lamun orok mahnya dia kan mendapatkan nutrisi dari mana? Dari ibunya melalui apa? Plasenta. Disuplai tah. Jang, ieu cenah sangu, siap mah tong hilap jeung laukna. Mangga. Abus kadi abus disuplai terus. Ieu endog hayam, kokonengna teh hayamna hirup selama 21 hari bahkan lebih karena sebelumnya di dalam perut ibunya eta di paraban naon? Di mana daharna nepikeun ka bisa berkembang tumbuh jadi hirup? Tinu naon? Hah? Sari naon? Eta Bu, bobodasna. Jadi bobodasna teh eta teh nutrisi eukeur kokonengna. Urang mah nya nu bodasna dituang, nu konengna diceplok. Nah, sampai hidup seperti itu, maka nyamuk tersebut sekarang bisa hidup. Tos ya Bu, tos ngagedean aya nama di dalamnya sudah berbentuk nyamuk, maka larva itu mengambang keluar ke dalam permukaan air, maka dibukalah bagian dari atasnya, keluarlah nyamuk. Bikin kaki tuh Bu. Allah Subhanahu wa taala diciptakeun nyamuk sedetail dan secanggih itu. Allah Subhanahu wa taala Allah teh la yastahi ayadriba masalan. Naon ieu untungna kerja jalma anu kafir ditantang ku Allah Subhanahu wa taala. Sok lamun anjeun teu percaya atawa aya anu diaku selain Allah menciptakan langit dan bumi disembah sebagai Tuhan, sok aruni madakolaku minal ard. Sok tingalikeun ka kami ngabantuan naon nyieun langit jeung bumi teh. Amlahum sirkun, apakah mereka juga membantu Allah? Henteu. Bahkan ku Allah juga ditantang orang-orang yang menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, kalau mereka berkumpul bersekutu untuk membuat satu lalat atau satu nyamuk pun mereka tidak bisa menciptakannya. Anu nyembah dhaif, anu disembah ge sarua lemah. Ma Allah Subhanahu wa taala membuat perumpamaan sedemikian canggihnya. Nah, jadi kureungit oge Allah Subhanahu wa taala nepikeun ka bisa memberikan hidayah bagi manusia. Baik itu manusia yang belum beriman ataupun yang sudah beriman, jadahum huda, menjadikan wasilah mereka bertambah hidayah. Nah, ayeuna lamun ditanya aya reungit manfaatna naon? Bahkan kan loba nawah menyebarkan penyakit. Naon manfaatna? Keur urang. Eta cenah kusabab aya reungit, aya obat nyamuk. Sok lamun eueuh reungit moal aya nu nyieun obat, eta sederhanana. Bahkan watimah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepada kita tah kade cingcirini anu teu bersih teu berseka imahna hirupna teh di deukeutan wae ku reungit. Allah ngajarkeun tah ku ayana reungit teh jadi warning urang hirup teh teu berseka, teu bersih. Bahkan watimah rahimakumullah, pada satu waktu mah Allah Subhanahu wa taala membuktikan betapa lemahnya manusia dengan seekor nyamuk pun eleh.
Raja Iskandar Dzulkarnain yang menguasai timur dan barat pada masanya, maot nate lain ku pedang musuhna, lain ku tombak musuhna, tapi dicocok lemah. Omo ayeuna teka tingali acan ku corona eleh manusia teh. Maka iwati rahimakumullah, apa yang dibanggakan, apa yang dicari kalau bukan Allah Subhanahu wa taala? Kalau tidak meyakini Allah Subhanahu wa taala, maka kureungit pun loba jalma anu musyrik, loba jalma anu tidak percaya kepada Allah. Maka penyikapannya disebutkan fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Jama-jama iman mah apal yang perumpamaan itu ataupun nyamuk itu adalah hak dari Tuhannya, perkara yang hak dari Allah Subhanahu wa taala. Matak punten para ahli salaf mah dugikeun ka nangis lamun aya ayat anu nyebutkeun perumpamaan tapi teu kaharti ceurik. Ai urang mun ceurik kunaon? Mun kaharti mun teu kaharti. Sakapeung mah pada tingkatan mun kaharti oh kieu geuningannya kakara weh ceurik da geus kaharti. Namun teu kaharti ceurik teu? Henteu. Nah, ahli salaf mah katanya itu dia menangis kalau ada ayat yang berupa perumpamaan tapi dia tidak mengerti ceurik. Kenapa? Karena kata Allah wa tilkal amsalun nadribuha, demikianlah perumpamaan-perumpamaan itu kami buatkan bagi manusia, wa ma yaqiluha illal alimun. Teu aya nu ngarti kana perumpamaan eta kecuali orang yang berilmu. Perumpamaan teh dibuat supaya lebih memudahkan dipahami. Ieu enggeus dibuat perumpamaan supaya mudah dipahami, can paham berat. Berat wati rahimakumullah. Nah, buat teuing tadi ada penghalang seperti orang-orang kafir. Mereka menyikapi perumpamaan dari Allah itu sebagai suatu bentuk yang tidak ada manfaatnya. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Nanaonan deungit maka disebut-sebut segala dalam kitab suci, apa urgensi dan manfaatnya? Maka iwati rahimakumullah, yahdi bihi katsiran wa yudillu bihi katsiran. Nu meunang pituduh ku eta perumpamaan loba, anu sasar oge loba. Ngan moal aya nu sasar kajaba orang-orang yang fasik. Apa yang fasik itu? Fasik kalau di dalam keimanan, dalam akidah dia menganggap ada Tuhan selain Allah. Fasik di dalam bagi orang-orang sudah beriman, dia menganggap ada aturan atau ada urusan agama yang lebih baik dari Allah Subhanahu wa taala. Itu disebutkan sebagai fasik. Nah, ikhwati rahimakumullah, dalam Al-Qur'an banyak perumpamaan-perumpamaan yang memudahkan. Bahkan ada kitab yang disebutnya itu Al-Amsal, perumpamaan-perumpamaan di dalam Al-Qur'an. Perumpamaan yang lain yang juga melibatkan binatang seperti ayat yang tadi. Walau istama'u, kalau mereka berkumpul membuat lalat, mereka pasti tidak bisa. Bahkan dikatakan kalau misalnya ada makanan yang jatuh kemudian dipungut oleh lalat itu, maka manusia sudah tidak bisa lagi mengambilnya. Jadi kan orang lamun murag bisa kena cokotnya belum 5 jam. 5 menit cenah. Ya mah murag terus digembrong ku laleur, dicana we ku laleur teh. Bisa cokot deui teu? Kunaon? Hah? Peuletikna ternyata bukan. Lalat itu dia mempunyai seperti belalai. Jadi laleur mah teu boga huntu. Teu ngagayem, teu motong, laleur mah nyedot ulalai itu. Dan makanan itu ketika dia ambil, dia serap sehingga menjadi cairan. Lamun geus jadi cairan moal bisa kacokot deui. Jadi lemahnya manusia. Eta nu leutik oge geus cokot ku laleur moal bisa.
cingcirining nandakeun eta nu dipimilik ku manusia teh lain milik manusia, milik Allah. Waktuna dicokot mah kulareur oge geus teu bisa dibalikeun deui. Jadi tong wakaf mah nu dipimilik ku manusia, manusana oge milik Allah. Hiji waktu kudu dipunut moal tiasa nu ngahalangan. Nah iwati marhamakumullah, mudah-mudahan perumpamaan-perumpamaan yang di dalam Al-Qur'an terutama yang baru kita buka yaitu tentang nyamuk itu menambah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena hidayahnya itu membuat kita manusia yang diakui, yang dihormati, makhluk sekecil itu pun taat kepada aturan Allah Subhanahu wa taala, nyocokna, ngapungna, terus beternak betelurna nurut karena aturan Allah Subhanahu wa taala. Manya urang anu diberikan akal tidak mengikuti apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan melalui hidayah. Aywatimar rahimakumullah, urang doa ka Allah Subhanahu wa taala tong dugikeun ka dibalikeun deui satos dipasihan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.